لا أحرك هذا الكتاب الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'a sumpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwahyin kalawan nyandak wahyu minallahi ta'ala fi Allah ta'ala. Allah te al-mulki nujadi raja al-mamani nusir masihat gerahan sifatan Muhammad te al-ayyadu nudi kuwatan bil mu'jizati kupirang-pirang mu'jizat al-khariqati anu ngadobrak lil adati kana adat litu mu'jizat supaya ngapeskeun itu mu'jizate khosomahu kamusuhna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al kafarota nu kalupur wal udwana jeung nu ngamarusuh ka Kangjeng Rasul. Dina ieu kitab teh masih tatalu keneh kan. Tos sababaraha sasi masih hadap kene hancana teh sabab ieu maca kitabna diawet-awet. Naon sababna mun geus tamat ge sok dibalikan deui mending ulah rusuh ngajina nyaga. Cakur nu tos diaos teh akan teh kudu asal. Da aya ngaji nu tamat tapi teu bisa kan. Mending mana teu tamat kan bisa. Akan teh encan kana bab tapi ieu kitab eusina geus kapaham ku akan. Naon sababna eusina ieu kitab teh kumpulna dina bismillahirrahmanirrahim. Nyawata ieu kitab teh eusina ilmu hakikat. Jadi kakara dibaca bismillah ge kudu geus paham hakikatna. Da aya nu maca bismillah teu paham kana hakikat. Karena hakikat makna bismillah. Bismillah teh maknana akan 4 lapis. Kahiji ilmul ibaroh, kadua ilmul isyarah, katilu ilmul lataif, kaopat ilmul haqaiq. Nah jadi maca bismillah lisan teh kudu nepi kana ilmul haqaiq. Da aya nu paham ilmul ibarah hukul. Maca bismillah teh di logatan ga bisa ngalogatan. Jadi ngalapan ngabahasakeun bismillah na geus bener. Itu tapi kan pahamna karena ilmu ibarah hukul, teu paham ilmu isyarah, teu paham ilmu lataif, teu paham ilmu haqaiq. Da urusanna ge dibaca kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim bahwa akto au ajram au aktar. Jadi ngalogatan apa?
mun pagawean alus teu dimimitian ku bismillah heula aya digawena ta eta teh bahwa akto teh naon pegat barokah jadi teu aya barokah dibaca ari cek ahli hakikat mah bismillah teh akan naon maknana bismillah teh nganunggalkeun Allah aya nu maca bismillah tapi hatena musyrik Bismillahirrahmanirrahim. Kemana tah? Rek neangan duit. Tapi ingat tak, neangan duit teh keur udud. Lain keur ibadah ka Allah. Eta nepi kana ilmu hakikat bismillah teu nepi. Jadi tina bismillah teh can nepi ka Allah. Kudu nama bismillahirrahmanirrahim dibaca hatena bari tajalli ka Allah eta makna hakikat. Kitab teh aya akan maknana teh aya dina bismillah kabeh. Naon nawahidkeun Allah. Kok bismillah dibaca tapi hate sak. Engko bismillah dibaca tapi hatena masih musyrik. Malah maca bismillah tapi hatena masih kufur. Naon sebabna? Ma'rifatna teu sah. Kunaon da teu pernah boga guru. Da ma'rifat mah wajib boga guru. Mun teu make guru lain ma'rifat. Matak sok loba anu ngabejakeun hayang disebut hebat ma'rifat ka Allah. Aing penting tas papangi jeung Allah. Lamun aya kana bahasa aing papangi jeung Allah, eta mah lain Allah, tapi kong badak eta mah. Menyai bahasa kana aing ningali ka Allah mah kudu geus poho kana diri. Di mana pana jamu ka Allah. Mata zikir la ilaha illallah teh kudu ngaleungitkeun makhluk. Ya malah ilaha illallah dibaca makhluk aing masih aya keneh. Karena udud ingat kan Bismillahirrahmanirrahim atau la ilaha illallah anu dikir la ilaha illallah tapi keur bingung butuh duit 2 juta deui keur meuli motor cisok mana la ilaha illallah kapanggih dari la ilaha illallah mah mengkecilkan diri ngaleungitkeun diri akan kumaha makhluk kumaha makhluk diri ge kudu leungit da pangheulana leungit mah makhluk akan salianti diri mata hijab teh seueur akan al khalqu hijabun wan nafsu hijabun wa dzikru hijabun wa tauhidu hijabun Fafna anit tauhid kasil illallah. Nenepi maka Allah keur nauhidkeun Allah ge teu sadar dirina. Artina makom jampul jam'i. Nah kitu kan. Insyaallah ieu teh lamun can biasa ngaos maka abdi lieur bahasa bieu teh kan. Lieur teh kan. Lieur aduh matak aya nu ngaji cenah aing mah nu kaharti ajengan kabeh ngaji ge cai juru ari cai juru kaharti teh kan ngeguru we ngeueul teu paham sebab dina ibarat ge carwau jamu jam'i kopak kosen mustawan pan eta teh anu araneh hungkuh ka karangna ngupi jadi lieur bener matak kudu wamuh heula kana istilah ahli-ahli hakikat mau paham kan ini. Jadi bismillah tadi baca hukul mun bismillah rek macul barokah maculna gitu. Ari ceuk hakikat malin kitu akan lamun dina mimiti macul dina hate eueuh makna bismillah ta eta hasil macul teh atau maculna teh moal barokah gitu akan. Jadi kudu bari nyaho Allah maca bismillah teh. Ari bismillah teh nyaho Allah. Mata bismillah teh beda-beda. Bismillah abidin, aya bismillah muridin,
aya bismillah salikin, aya bismillah wasilin, aya bismillah arifin, aya bismillah muqarrabin. Beda-beda bismillah. Sanajan lapadna sarua bismillah, tapi derajat hate nu maca bismillah hakikatna beda-beda. Emot kercek wahwara padi baheula tahun 7 genep sungkur diantarkeun ku abah ngaji sia cenah ka wahwara padi ngaji tetua teh paranjol teh ngabahas bismillah teh ari mah lain arifin muridin bahasana ngarah teh ka harti ku santri beurna santri ala nyarungkul ya bismillah teh aya bismillah tukang beca, aya bismillah mobil butut, aya bismillah mobil Mercy. Tah kitu. Naon dia teh cing teh ka harti gitu. Ari henteu geus di aos kitabna mah ka harti ya kan. Tah kitu. Ya bismillah teh eta tina bismillah can jauh keneh wae. Geus sabaraha sasi ngaos ka dieu. Komoman diparekeun ayeuna diganti ku muludan. Ese eta mata. Mata cing lah mending ulah pere. Sebab tujuan inti peringatan Maulid Nabi naon menggugah kesadaran umat dalam rangka mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna dina lebah ajaran hakikat ti Rasulullah sallallahu alaihi da hakikat ge beda-beda. Aya hakikat buhun, aya hakikat mikung, maka aya hakikat nu sesuai jeung ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata kakang ulah paya ahli hakikat di guruan. Ulah. Ya hakikat anu mana ieu teh? Hakikat miku atau hakikat buhun? Atau hakikat sesuai jeung ajaran Rasul. Ulah gagabah nu mata ya kan? Dina bab guru teh guru paham, loba jalma nu ngaji ka guru tapi teu paham guru. Belajar heula ka guru teh tentang guru, kan? Guru teh kabagi dua, aya guru mutlak, aya guru muqayyad. Eta cek hakikat kan. Guru mutlak aya dua. Guru mutlak hakiki, guru mutlak majazi. Guru mutlak hakiki Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabenerna mah lamun urang langsung, lamun urang geus jadi ahli tajalli mah entong ngaguru ka manu? Ka Allah kudu ngaguru mah. Rek melak pare PUTW atau wana IR ieu teh. Nanyakeun teh ka Allah kudu ngan teu bisa nanyakeun ka Allah na ge da can wawu. Ari wawu rek papanggih moal kira-kira. Bisi panggih ge asa teu panggih. Teu wawu. Tas di mana terus di anu panggih jeung Bapak Wi henteu padahal mah ngobrol. Teu apa. Hirup aing nu bisa, hirup aing anu pinter. Teu wawu ka Allah, da teu rasa dipinter. Jadi ngaku aing pinter teu nyaho ka Allah. Mata kaya anu waktu pinter teu nyaho ka Allah diakui ku sorangan. Lamun nyaho mah ka Allah waktu pinter, moal ngaku boga pinter tapi ngarasa dipinterkeun ku rek sombong moal kan da eueun urang. Mata zikir la ilaha illallah teh ngeuweuhkeun makhluk netepkeun wujudna Allah. Mata sekali hakikat mah zikir la ilaha illallah teh la ilaha makom bako illallah makom pana. Eta cek hakikat. Beda la ilaha illallah dina ilmu ibarah. Lamun cek ahli ilmu ibarah. La ilaha illallah teh akan la nafi ila istisna. Cek ilmu alat sesuai jeung muqtadad dhahir ilmu bahasa Arab di mana dina hiji kalam kumpul nafi jeung istisna yufidul qasr maedahkeun kana makna qasr. Datang ngaji alat ulah ambil mikir. Disilieur balik mikir. Nah dari makna qasr nangtukeun sifat di mausuf.
Mata kosor teh aya opat, aya 3, kosor kolam, kosor ta'yin, kosor ifrad. Urang zikir la ilaha illallah. Anu dina eta kalam teh aya kosor. Kosor nantukeun makna kosor dina waktu zikir la ilaha illallah. Da teu paham kana makna, teu ditantukeun, nu penting macakeun la ilaha illallah. Teu paham kana makna maka. Nu matak maca la ilaha illallah teh aya anu bener macana ngan can paham kana maknana, kunaon dibaca ngalap barokah tina maca la ilaha illallah. Matak macana sing jelas, ulah lalaunan ngarah pugu salah jeung benerna ngunikeun makhorijul huruf. Ya makhorijul huruf teu pugu. Zikirna panjang pondokna teu pugu. Arek menang naon atuh macana ge teu bener kana hartina teh nya. Bener kan? Moal menang naon? Nu bener mah maca, menang-menang berkah tina maca atuh. Da urang ge can paham sabenerna ngan zikir la ilaha illallah teh hayang kenging barokah ya. Pedah ceuk ahli-ahli hakikat cenah lamun asma Allah atawa sifat Allah disebut kulisan jalma, Allah sok ngadatangkeun nur Allah kana hate nu nyebut. Can nyaho ka Allah sukan ku dikir la ilaha illallah bari ridho macana teh pan aya nu teu ridho kan maca teh la ilaha illallah la ilaha alus imam aing bugrek dengan duit keur udud gitu aya nu kitu ridho teu macana ridho menang barokah kumaha macana ge teu ridho atuh. Nah gitu kan eta disebutna zikir abidin. Macakeunana bener ngan teu paham kana makna sehingga hatena teu kadangdanan ku la ilaha illallah. Padahal la ilaha illallah teh ngeuweuhkeun makhluk, ieu mah keur la ilaha illallah aing kaciri keneh aya. Pinter-pinter aing hirup-hirup aing hirup aing kuat. Kadikir la ilaha illallah teu sesuai eta makna anu aya dina hate jeung makna la ilaha illallah. Eta teu paham kana makna. Paling oge meunang barokah tina ngucapkeun la ilaha illallah disebutna sirrul asma. Rahasia asma Allah mun disebut ku hiji jalma Allah sok ngadatangkeun nur Allah kana hatena ka jalma. Hajeun teu paham makna Quran sholawat jeung zikir mah baca. Ngan keur neuleumanna ngaji ka kiai supaya apal ilmu isyarah, ilmu lataif, ilmu haqaiq. Dan ke Mekah ge dibaca atuh. Cisokna ari bacaan keur umroh, takir ke Mekah. Labbaika Allahumma labbaik tak kaya kan ngajawab undangan labbaik. Ada kawin sok ya Ahmad Tori naam labbaik tak ngajawab itu jalma teh ku Allah diundang tapi teu ngajawab digerok jang jaya aya nu ngajawab ulang aya anu repeh we teu ngajawab itu disebut kunaon teu ngajawab kahijab ku sifat kamanusiaan nu goreng lantaran aing hirup aing bisa nu aing pinter nu aing teu ngajawab ari teu ngajawab teh teu taat ka Allah ari taat teh taatul badan teh eta jawaban badan itu imanah hate ka Allah waktu diundang ku Allah eta jawaban hate keur diundang ku Allah nyaho teu ka Allah mun nyaho mah ngajawab. Nah gitu kan lamun dur lohor kalah udud ngajawab teh batur mah keur udud di pareuman da dur lohor ari ieu mah tadi keur teu udud ge dur kalah udud dicekeun ngajawab teh kan. Nah gitu
Guru besok ngajawab, baik ngaraji, nu datang ngajawab, nu teu datang teu ngajawab. Nu mantap dina kitab hikam dijelaskeun. Dina kitab hikam Asy-Syarqawi, ukhruj min awsafi basariyatika litakuna linidail haqqi mujiban. Masalah gitu. Anjeun kudu kaluar tina sifat manusia nu goreng. Artina nu sifat manusia nu goreng piceunan kuat. Ganti ku sifat nu alus. Ngaganti sifat nu alus teh eta teh mujiban. Hubud dunia piceun ganti ku zuhud eta muji. Ya mah teu euy ti mimiti ngaji jurumiyah nepi ka katalar johar makmun teh udud. Tujuan dengan ke makhluk, tujuan ke Allah, itu temujiban. Jadi ayat ciklukul na pengawasan tapi can mujiban. Di Mekah kan labbaik Allahumma labbaik, benar. Tapi ke mana? Dengan masuk ke tempat kebun kurma. Kan di kebun kurma supaya tukang bakso lihat. Labbaik Allahumma labbaik, padahal hayang geunah udud ngepek dahar baso heula. Eta labbaik lain lisan labbaik hatena mah teu labbaik. Labbaik mah makrifat ka Allah. Taroki jeung suluk eta labbaik ka. Naon ari taroki jeung suluk? Taholi jeung tahali. Bahasa populer nama di pesantren taholi jeung tahali. Ngan dina kitab hakikat mah langkah dibahas taholi jeung tahali, taroki jeung suluk. Taroki naik, suluk ngamba jalan ka Allah. Kunaon disebut taroki? Henteu tadali ba aya engke ge tadali. Ngan taroki heula, geus taroki usul tadani, geus tadani kakara tadal. Mata perjalanan rohani jalma mukmin mah tilu, taroki, tadani, tadali. Jadi we waliullah. Muntara taroki jeung tadani jeung tadali mah moal jadi waliullah mising tarang hideung balas sujud oge. Jadi batur mah lamun taroki jeung suluk mah aka hideung tarang diusap bidadari dicirian pisalakieun aing. Ari eta mah anu teu taroki jeung suluk mah eta mah kalentap seueur neraka. Sujud teh kalah kalentap seueur neraka. Terus akan disebut itu abdi rek kurung karep lah. Neraka paham kan. Waduh, aya nya kitu akan. Aya tah ngaji akibat ngaji ilmu ibarat hungkul, teu ngaji ilmu hadoi. Can ngaji teh kan, can ngaji karena kita udah tadi karena pembakar semangat hungkul gitu. Mata kudu nepi kana hakikat ari naos teh. Da agama mah syariat jeung hakikat. Lamun rek hiji-hiji mah bener agama mah kan. Aya ngarek syariat tungkul mah make hakikat. Pan geus dijelaskeun ku ahli-ahli tasawuf ke syariat bila hakikat atilah. Hakikat bila syariat batilah. Jadi atilah jeung atilah jeung batilah ya kan tai kotok jeung tai hayam. Bener. Cekurang Tasik, tai hayam, cekurang Banten, eta kene. Lapat taroduk cek Kalimantan mah kitu. Lapatna loba, maknana hiji eta kene. Gitu kan. Seperti mata uang akan hakikat jeung syariat. Duit 100.000 rek diberikan karena beas 50.000 keur udud 50.000. Tapi ku akang teh yang diberikan digunting dibagi dua. Payu mah. Aya syariat, aya hakikat. Syariat tungkul teu ditarima Allah. Hakikat tungkul agama buhun. Hakikat tungkul tak salat teh cukup niat tungkul. Malah niat bahasa salah ngajak. Di mana ngajak disebut niat salah. Beda ngajak niat. Maha baheula tuluy ngajak tuluy niat.
Mata jalan amal mah dua, hiji mahabbah, kedua ngajam. Engke geus ngajam jadi niat. Tak gitu kan. Salat mah cukup ku niat, bener. Dari niat mah nejak bari migawe. Ya malah niat kita mah ngajam mah tuh. Aing ke salat. Ngajam tapi teu pra. Salah. Ada cukup ku niat mah bener. Dan niat mah migawe jeung nejak. Ya mah, ayo cukup ku niat, tapi teu gawe. Lain niat salah, ngajak. Jalan amal, mahabbah jeung ngajak. Jalan usul, taroki jeung suluk. Jalan tajali, taholi jeung tahali. Kita jalan akan. Tak gitu akan. Numatak. Nah, ya kitabnya dibacana saali-saali ngarahakan paham. Nah, kitu ayeuna ge jaa sumping Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwahyin kalawan nyana wahyu. Maka diartian biwahyin minallahi. Kapan batel leuwih sok akal. Jadi sumping Muhammad teh bareng jeung wahyu. Nah gitu, ngantuk begitu langsung Muhammad Borojo langsung wahyu. Kita mencegah keka langsung jabi wahyin. Dari kerdi Allah mah Allah helapan hari ya. Dia ucap orang kamari ayeuna isukan. Dia Allah mau isukan ayeuna. Nasabra kodim. Oh zaman, nu aya zaman kamari isukan pan tuduhkeun zaman. Di Allah malah jihata, wala zamana, wala hududa, mata teu bisa nuju ka Allah mah luhureun aing ka Allah teu bisa. Naon sabda kabeh jihad ka ihatoh ku Allah. Itu bahasa isukan kamari aya jeung geus aya keur urang mah can aya geus aya da aya zaman di Allah mah zaman aya jeung teu aya sarua wae dohirna ka Allah. Ulah jika urang atau di kitu mah cek Allah kamari aya ayeuna mah jadi eueuh keur eueuh mah aing teh coy pati apal ari geus aya mah jadi banyaho atuh jika urang Allah teh di kitu mah tek di kamanakeun mukhalafatul hadis sifat salabiyah tak kitu kan ari wahyu teh naon ilmu wahyu teh ilmu ngan ilmu nu datang ka nabi mah wahyu Nabi Muhammad mah anu ka urang mah ulah wahyu nyebutna. Urang menang ilmu, aing menang wahyu. Salah ngaku. Ari ka jalma mukmin mah ilham, ilmu ti Allah kan. Ilmu ti Allah datang ka mukminin datang ka para nabi para rasul wahyu. Padahal ilmu-ilmu kene sarua. Ngan kunaon ngaranna beda? Darajat nu beda. Kata kade aing keur nungguan mukjizat. Mukjizat di mana dari nabi? Paling ge atuh maunah mun iman. Malah mah aya jiga mukjizat ya jiga maunah padahal mah istidroj jeung ihana. Teu apal khariqul adat. Tak gitu kan. Jadi beda ngaran, beda nyata. Derajatna nu beda, ngaranna ge beda. Sanajan sarua ngaranna mata ilmu teh dibagi tadi opat, ilmu ibarah, ilmu isyarah, ilmu lataif, ilmu haqaiq. Nu geus nepi kana ilmu hakikat eta manusia anu sakti mandraguna. Palai sakti mandraguna. Ini mengaji kadugalah bisa hibur mapung. Ucap-ucap dina daun cau. Di sakti mandraguna. Narobos bumi. Tilem di Kadungora muncul di Mesir. Dan eta akan anu disebutkan narobos bumi itu diganti ku abdi ayeuna mah manana. Eta mah cek ahli dugal atuh kitu. Ari cek ahli alam lain kitu.
Ngapung ngapaksancang teh naon? Ngapung teh taroki. Kalau teu taroki usul ka Allah mah. Taroki ngapung hiber teh kan. Toes aya ke. Dina jieu kitab teh belum. Memitirang hudang. Geus hudang jadi inget, geus inget jadi hampang, geus hampang hiber. Geus hiber nepi. Kan gitu. Aya dina hadisna aya geuraga. Jadi perjalanan rohani ge geus perjalanan urang kieu. Eta mah cek ahli-ahli dohir mah dugal teh sakti mandraguna teh kitu. Ngapung hiber, sila dipegang malam. Lain gitu. Taroki jeung suluk nepi ka tajali ka Allah, akhirna hatena cicing di hadrat Allah, awakna di dunia tapi hatena mah di hadrat hartina selalu eling keur udud keur nengan duit keur boga teu boga duit ge sok aya anu teu eling keur teu boga duit keur boga duit eling atawa tiwali keur teu boga eling ari geus boga teu eta mah lain hukum di hadrat Allah. Matak ya hadrat Allah teh muassasu qulubihim. Sayangna hate-hatena jalma nu makrifat ka Allah. Jadi senajan awak di dunia hatena mah di hadrat Allah. Matak ya jadi neraka teu kadulu da geus di hadrat Allah. Urang mah panon kana domba, hate kana sate. Jadi atuh ka makhluk kene. Ya kan sok pajarejeut hirup teh akan naon bolak-balik antara makhluk ka makhluk. Apalah kan? Hirup pajajeut teh gara-gara akan ti makhluk ka makhluk, tina sate, tina domba kana sate, tina sate kana beuli deulikeun deui kana dahar keur macul keur melak pare supaya boga beas keur dahar. Kalau teh muter di dinya eta bolak-balik ti makhluk ka makhluk eta bu'dal mazari. Jadi bolak-balik antara makhluk jeung makhluk teh yujibu bu'dal mazari ngamistikeun kana anjeun hese wusul ka Allah. Bu'dal mazari teh hate teu nepi lempang malempang ka Allah teu nepi-nepi. Soalnya lempang kita gitu ge. Coba aya lieu anu lempang ke pasar Garut kan itu terlebih. Nah saya sumpang simpang, mata kari lempang mah tujuan. Ibadah kana tujuan ka Allah, ulah nyimpang heula motor ulah. Ieu mah nyimpang heula. Nu sumpang simpang mah lila kan nepi. Ieu ti mana berenang dia? Oh tah. Di Bojong Bungur teh lupa mereka ka Dumora ka ditu ka kota Garut. Eta mah di dinya teh si jalan aya nu ngariung reuneuh lah. Biru ngariung. Atuh kaburit teh nepi-nepi. Da batur mah nu lempeng ka ditu balik deui jam 8 teh geus nepi. Rek meuli tahu berak. Sieu mah kaburit jam balik-balik. Da sumpang sih. Tah kitu santri ge nu teu usul teh sumpang sifat. Geus bisa ngaji dengan duit teh lain. Kayak guys temenang wae duit kakara hudang ingat deui edit deui. Nah ya tukang wiridan kita jadi wali saha wiridan geus wiridan teh kulantaran niup batur cager dibere duit asa ngeunah kan ladang niup cager niup batur teh geuningan duit tetap nengkol heula jadi dukun. Ke konsumen geus eueuh kakara lilir aduh aing salah pan hayang ngusul ka Allah kakara maju deui bila kan nepi bener kan lempang guduna tujuan mah pangruar awel jalan liur ngarawel ieu bobawaan berat ieu teh perjalanan jauh bobawaan berat hese nepi mata santri nu hese jadi wali teh nuruar awel atawa sumpang salah niat telempung ke Allah jangan salah niat jadi kahise makan pi nah gitu kan
Nah, jadi datang wahyu ti Allah. Allah teh mana al-mulki nu jadi raja. Al-mannani anu seueur masihan nugraha. Naon nugraha teh mere nu teu aya sabab. Oh sabab, ari Allah bakal katariku sabab moal. Mata kula kabina-bina teh nyahan sabab teh. Naon sabab? Asbabur rizq. Yang memikiran usaha kata eling la ilaha illallah teh ka Allah dan mikiran jalan usaha supaya datang padahal pikir la ilaha illallah kan ya mungkin Allah bukakeun karena jalan rezeki bisa jadi la ilaha illallah teh nepi karena rezeki jadi harap ke urang ka Allah tujuan mataksana ibadah ka kami karena kami dunia akhirat diberi ku kami. Tuh, Pak. Mending ikhlas ke Allah, dunia akhirat dibikeun. Tapi lamun anjeun hayang dunia diberi ku kami. Ngan sakayang uing mereka teh sakayang anjeun. Jeung ka jalma nu karep kuring lain, sakur jalma nu boga karep ka kuring. Teu lieur akan teh. Aduh. Ay, disangka benang dipaksa Allah teh. Pikiran usaha terus kayak boga duitnya lain. Ini betulnya itu usaha boga duit. Ari akan tukang usaha tuh boga we duit. Kunaon ieu teh? Akang teu nepi wae kana tujuan teh akang karena bolak-balik ti makhluk kawan neangan duit carane kana diri. Jadi tina duit kan diri. Ka Allah kan hayang duit ari duit teh asal apal Allah geus kana nyieun jalanena bener kan da anu ngaturna Allah nu nyieunna asal apal sakitu teu riweuh kan mata lamun hate makrifat ka Allah mah pernah lieur ku urusan dunia saumur hidup jadi yang ulah bingung ku dunia mah kudu makrifat lain dengan duit teh masalah salah geus muki loba hayang muki loba deui Budal Bazari. Jadi bolak-balik hate ti makhluk ka makhluk teh berarti teu eling ka poho ka Allah teh akan ngaruksak hirup. Eta dalilna dina kitab Hikam As-Sarqawi. Sok buka baca ku akal. Jadi bolak-balik antara makhluk ka makhluk teh eta teh nyulitkeun hirup, ngaruksak hirup sieuna. Kemana? Ke sawah. Sawah lain Allah. Di mana tujuan? Ka Allah. Sebab sawah ge asal apa? Allah. Urang salat. Dina salat ke mana tujuan? Ka Allah. Salat datang di mana? Di Allah. Datangna ku kekuatan Allah. Ulang aku bisa uing di Allah itu. Datangna ku kekuatan Allah. Keur waktu salat hate di mana? Di hadrat Allah. Tina salat hati anjeun reka mana? Ka Allah. Ku Allah, di Allah, ti Allah, ka eta mustaghribillah. Jalma selalu eling. Lamun teu ti Allah ti uing berarti mun teu ti Allah ti makhluk. Tapi sanajan hakikat ti Allah kudu ngahormat ka makhluk. Dibere kumitoha nuhun Pak. Padahal hate leuwih ti heula nganuhunkeun ka Allah. Dan nyaho datang teh ieu teh ku kakuatan Allah hayang mere mitoha dihayangkeun ku Allah boga merena dibogakeun ku gidig init mereka urang ge digerakkeun ku atuh kitu mah hakikatna ti Allah tapi ngahormat ka mitoha nuhun Pak. Tah kitu ari ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta bolak-balik antara makhluk jeung makhluk teu ti makhluk ka Allah. Tah kitu kan. Moal sulit tiru moal dan sok sulit mah anu nyarane kana diri urang. Tujuan duit nyarane kana diri, sulit jangan duit teh. Jangan duit tapi nyarane ka Allah sabab ari duit teh asal amal Allah. Mah bingung. Jalma nu arifat di mana ngajam. Ngajam asal apal Allah. Hatena asal apal Allah. Kumpul ngajam jeung hate urang eta ge asal apal Allah.
Mana urang aya teh ya. Ieu mah aing ngajam. Dia aku ku aing. Kan lieur eta ge. Eta kelatar hal minal kauni ilal kauni walakinir hal minal kauni ilal mukawin. Hate tong lempang ti makhluk ka makhluk, hartina akak ulah nuju ka makhluk bari nyarane ka makhluk ka Allah jaranana. Lempang mati makhluk ka Allah. Ari salat Allah lain kuring keur salat tujuan balik ka Allah hatena. Sabab salat nage ti ulah diakukeun urang. Ti Allah datangna ku kakuatan Allah. Jadi dikir mah hiji Allah masih segitu jawaban sakabeh pertanyaan. Urang keur salat Allah, nah teh selalu hadir Allah. Ulah pernah poho ka kalau eta jawaban sakabeh pertanyaan. Ari anjeun salat dibisakeun ku saha? Wow. Ari anjeun hayang salat dihayangkeun ku saha? Ari salat asal apaasan? Ka mana tujuan hati anjeun tina salat? Ka Allah. Jadi Allah dikir Allah. Tak kitu kan. Mau hiji Robi, hiji Nasri beri kamu poho. Tungtungan manu datang teh kalah ka setan jin. Syaitonul jinni jadi we rujulun madkhul bih tadi cenah kitab. Jadi jamaah anu dikuasai ku jin. Ayeuna engko jiga manehna peramat saktina sakti jin, capetan jin, pidato capetan jin, pinter otakna pinter jin. Leungit ke jinna belebug deui itu bisa. Matak neangan mahar hayang hebat pidato ngarah ka pake ku batur neangan mahar. Mahar sabaraha aya euli ku aing mun sakit. Oh diasupan jin rajulun madkhul bi. Wah bae ke jinna balik deui kana naon teu bisa naon. Ah gitu kan. Tapi ari batur mah bisa terus. Naon sababna? Lain rajulun madkhul dibisakeun ku Allah. Selagi Allah ngabisakeun bisa. Ari Allah sok nunutan tara. Aduh aing poho rek ngabisakeun ki jae deh jadi ugag igeuk. Tara nunutan komo sare, tara poho Allah mah. Moal eueuh di Allah terus. Mata bisa ya kan? Mata rumus ahli-ahli Allah mah aku sifat urang ku urang, engke sifat Allah didohirkeun di urang. Lamun hayang bisa teh sifat Allah, da sifat urang mah teu bisa. Aku aing mah teu bisa. Mun keur bisa ieu teh pedah dibisakeun ku Allah. Tangke eta bisa teh dohir tina sifat anta mahal duhur. Anjeun mah tempat dohir sifat Allah. Sifat Allah mah teu pernah. Teu pernah apa. Tak bisa terus. Itu. Gitu kan. Al-mu'ayyadu Rasulullah teh nu dikuatan bil mukjizati ku pirang-pirang mukjizat al-khariqati anu ngadobrak gitu lil adati kana ada gitu ajizat somamu supaya ngelekeun musuh paduna Rasulullah nu kalupur jeung nu ngabungsu ka Kangjeng Rasul. Eta kaya mukjizat di mukminin aya maunah. Ari maunah akan keur mukminin. Maunah teh kebagi dua. Aya maunah hisia, aya maunah maknawiyah. Maunah hisia naon singkat? Orang bodoh tapi Allah manggihkeun jeung guru. Jalma bodoh panggih jeung guru hakikatna geus pinter. Betak Imam Al-Haddad Al-Hadrami mah idza wajadtal mursyid ta'sil ilmu. Lamun anjeun ku Allah geus dipanggihkeun jeung mursyid geus pinter emang tepi ka Allah. Pinter. Kapan bodoh cenah si eta teh? Kapan ari boga guru mah apa? Mun teu ngarti nanyakeun. Kaos jalma duit loba di bank. Na ATM, na pesak mah eueuh. Rek meuli mobil tinggal nyolokkeun nomor eta kartu.
di Amerika ada kartu golden. Di satu dia bisa ayah. Saulah salaman mencet nomor PIN pijil. Sabar awal mencet. Benar kan? Dan mau duit mesti usung aja. Bukan duit 2 miliar ke Jakarta bawa awal. Liur kan? Kita pas sholatnya ditunak di harap jalinya buat bersujud. Insya Allah wah khusus sholat nanti. Pancet tadi mau asal jong-jong aing mau duit 2 miliar digagano duit mah jong-jong. Sanggup sana di gardu. Terus ada maling ke hotel kajian maya. Bagus di hotel teh nyawa satpam di sini ditunggu. Da aing keur sana bisa ngobrak pantau liur. Terus yakinkan gudang rezeki mah di Allah. Ulah nempokan pesan kurang. Allah khalaqakum tsumma razaqakum. Di mana umur panjang kene tentu rezekina di Allah loba kene. Mun maot beak rezeki jelema kudu riwa. Bisa lagi hirup jelema di rezeki. Geuning cenah aing hayang motor teu kabere teu meunang motor. Ada lain tanggung jawab nyumpurna ka hayang anjeun. Ngan ngarizkian Allah tanggung jawab pikeun anjeun saukuran kabutuh keur nyumpuran ibadah ka Allah. Ari keur ulin mah teu tanggung jawab bah. Ngalamun urang rek ya merlukeun eta rezeki Allah ngadatangkeun. Gitu kan. Ya percaya teh ulang-ulang juga seperti percaya. Balik ke ingat deui we ka sawah poho ka Allah. Gitu bisa dijelaskeun dina pengajian. Jika mata kudu seueur konsultasi jeung ulama nyaho Allah. Geura malieur hirup teh akan. Konsultasi jeung teu nyahoan Allah atuh kalau beuki lieur. Bro, aduh aing duit teh teu keur mahi geus 5 juta sapoe pamajikan teu cukup keneh wae. Nanyakeun, "Wah, cenah meuli we 10 tali Roma kalah beuki lieur." Lain kitu. Ya kan sini Rasulullah dilahirkan supaya naon sih? Supaya mantuan umatna nyahareupan masalah nu aya di dunia. Eta tujuan Allah teh ngalahirkeun Rasulullah teh kan supaya mantuan umatna nyelesaikeun masalah. Da dunia tempat ad-dunya darul masalah. Mata akan ulah ngarep-ngarep teu boga masalah dunia. Selesai ieu aya deui masalah. Selesai ieu aya deui masalah. Salagi di dunia moal leungit masalah. Maka akan jangan lari dari masalah. Ulah nyumput tina masalah teh kan. Majikan dikaharupkeun ulah nyumput. Mah selesai. Jangan lari dari masalah tapi anjeun kudu pandai menyelesaikan kumaha carana pakai ajaran Rasulullah sallallahu alaihi di mana aya masalah nu disangarepan masalah duit, masalah rumah tangga, masalah wibawa, masalah naon wae datang ke nyahoan ajaran Rasul tanyakeun waktu abdi rek udud teu boga duit kudu kumaha ke ajengan ngajawab da abdi mah eta boga duit pas rek meuli udud eueuh wae. Kumaha ieu teh budak loba tapi rezeki saeutik. Masalah? Tenang ajaran Rasul bakal ngajawab. Mulai teu kajawab ya kan ajaran nu dicana ku Rasul teh mampu ngajawab sakabeh problematika nu disanghareupan ku umat Rasulullah sallallahu alaihi. Maka satu-satunya solusi adalah kembali kepada ajaran Rasul. Usaha teu maju neangan tali Roma moal anggeus balik kana ajaran Rasul. Ceuk ajaran Rasul mun hese duit kudu kumaha. Kaya ngabejakeun kiai. Hesenya mana duit? Hese. Kene jalanna lain kudu usaha wae. Naon? Disok jalan rezeki teh bil ibadati tasiru asbabi rezeki. Usabab ibadah ikhlas gampang urusan rezeki maka tinggali ahli ibadah gitu kan itu jor-joran neangan duit tapi rezekina cukup keur nyumpuran kabutuhan lain keur nyumpuran kahayang maka ari kahayang malah eureun da
Gustigu hayang can sadun ya kusorangan ge. Wah, padahal geus sadunya kusorangan ge moal eureun. Wah, bohong eta teh. Maka ge sok aja aing boga duit 100 juta we sama hayang deui bohong. Oh, kalau hayang 150 juta ge. Bohong akang eta teh. Tipu daya nafsu. Aing boga mobil 100 asa moal hayang deui. Kenapa kalau teuing? Bohong eta teh, tanyakeun kana boga mobil tuh di Tasikmalaya, mobil bahagia sabaraha, Merdeka sabaraha, 10.000 sok. Mayasari teh akan di Jakarta unggul 4.500. Sok bere 2 tuh haji ngkud di arah moal kira-kira. Hayang namahan keneh berarti. Sugar musoban gitu malah moal aing moal narima. Ari urang buka duit ya da pesa kayak 100 lamar anu 100.000-an. Lamun aya 2 lamar di arah moal. Juga cenah musoban nu kitu mah dia asa kitu teh. Eta nafsu akan wah puasna bohong akan. Ning balik ke Allah, nu balik ke Allah, iman ke Allah, makrifat ke Allah, zuhud hatena. Itu kudu ribu nu zuhud. Jadi eueuh dunia nu dituju KBG ka Allah. Nah untungna aing usaha jadi beungan, lamun dina beungan aing teh kalah laknat Allah nu datang. Teu ngarasa baja aing. Ya gitu dan lain tujuan eta mah. Urang salat jadi duit. Kayak sholat cing loba para beunghar. Allah. Ari Allah bisa dipaksa teh. Teu almana mere nu teu aya sabab. Ari urang aya cepil cisok. Kungsi mentan teh. Pesan teh kan. Bapana mah can bobo. Gusti budak abdi teh ceulian di wadah lahir. Pohon. Tapi kayak bapana teu mikir-mikir acan anak. Ini teu kabur sak pawajikan nu ribu. Tapi dicelian wah. Mentan teh. Sing emut kan Allah teh Maha uninga. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'. Allah mah uninga kana akibatul umur. Mata dicepilan da engketan tuh geus ya perlu belajar mah kudu aya cepil. Lamun jalma torek diajaran wae sebentar. Panon, cepil, boga hate, eta keur diajar. Akang panon teu boga, ceuli teu boga, hati teu boga, boga ilmu mah. Mana nu bagian narima? Maka tah kitu. Dikuatan kunaon ku mukjizat. Supaya musuh-musuh Rasul teh areleh kabeh teh kan. Itu mukjizat supaya ngelehkeun musuh paduna. Boro-boro nu teu boga modal, nu boga modal ge eleh kabeh. Samana Allah di wilayah Rasul di wilayah Allah. Mata hirup mah pastikeun kudu bener ceuk Allah. Geus bener ceuk Allah akan bakal menang. Bersaing jeung sawe ge menang. Nabi Musa di wilayah Allah, Fir'aun modalna loba, elesa. Fir'aun, sabab ditulungan. Modalna Nabi Musa mah iteu. Fir'aun wala pasukan ribuan, raja ongko, beunghar ongko, jabatan hebat. Hancur teh? Hancur. Idza ja'al haqu wa zaqal batil. Datang alus mah goreng marusak. Otak di hiji lembur tukang maksiat kabeh datang kiai hiji nu 2.000 urang eleh kab jadi saroleh. Sabab gorengna leuwih. Gara-gara aya nu mawa bener saurang. Komol mau benerna 100 urang. Hiji we ngalawan 3.000. Nasa cek Allah. Kabeh teh bisa eleh makhluk teh. Sabab aing nulungan. Saha nu bisa nyilakakeun jalma ditulungan ku aing. Nah gitu kan. Supaya ia dina kabeunangan gitu. Wassalat sareng moga Nabi Muhammad sallallahu Gusti Allah alaihi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jeung ka kulawargina wa sahbihi jeung ka para sahabatna
Kanjeng Nabi ajmaina tegasna sadaya tak kitu. Jadi Kanjeng Rasul datang ke dunia ieu tujuan Allah kenulungan umatna nyelesaikan masalah. Ulah pajarkeun teh pitulungan Allah kan. Ulah frustasi, aduh aing liur terus. 3 bulan liur buka pamajikan jika bemo. Usaha teh dikeun maju. Mitoha hese ditanya. Uluh diri wae aing. Balik karena ajaran roh. Si ingat Rasul diutus, Rasul dilahirkan teh keur nulungan urang. Mata pastikeun hirup kudu nuturkeun ajaran roh. Moal anu sulit akak boro-boro beunghar sanajan fakir, boro-boro pinter sanajan bodoh, lamun ditulungan ku Allah, lawan nu barodo jangan dikasih Allah. Itu kudu bisa maca kitab wae teh kudu. Guru Imam Ghazali lain tukang maca kitab. Guru Syekh Ubad jadi waliullah lain tukang maca kitab. Eta kitab mah ilmu ibarah akak. Aya nu kahalangan gara-gara maca kitab akak. Kami toha teu ingat. Imam Jalaluddin Sayuti teh inget ka pamajikan kabeh baku kitab. So akak. Nu matak ulah katungkul kuliah eta akan Imam Jalaluddin Sayuti ulama Mesir banget kuat ibadahna banget pinter kaedanan ku ilmu kawin teu ngurus pamajikan hayu we alim kita kaheuleun tah pamajikanna leungit sabaraha kita disumputkeun ku pamajikanna ari aing dikawin teu diurus hayu we ngugulung kita asup ke kamar ieu aya kiai keur nalip kitab aing teh diurus 7 kamar 7 anak aya kabeh ari aing asup ka mana nu asli teh dipirah ku jadi 7 so kakak eta ka kabeh Bal'am bin Ba'ura asup ka neraka waliullah kakak gara-gara kunaon cing nah gara-gara kapintah ku bojona maka hati-hati dengan wanita. Tapi tong riweuh sebab cek ulama awewe mah penting dididik soleh batan malaikat. Oh. Ngan lamun teu dididik, hayu. Riweuh alabatan ngingu anak iblis. Nu penting kudu dididik. Tak cek tadi lamun kawin ieu teh soleh we. Ari keur meh kawin malungguh tipu ya teh ari geus kawin nyarekan wae ka aing. Ulah diganti ajak ngaji ka guru mursid. Geus kitu lain diganti ya. Salah. Ajak ngaji ka guru mursid mah RO sanajan cai balong diasupkeun kana RO bisa diinum. Jadi beres. Siti Khadijah kabejakeun pesantren teh. Sugan di Abu Bakar 30 tahun pesantren. Teu nikah ka Rasul, da soleh Rasulna dididik ku Rasul. Jadi awewe nu jadi raja kawalian. So, moal aya kawalian awewe nu leuwih daripada Ibu Khadijah. Padahal tukang ngurus duit tadina bangsawan, beunghar konglomerat. Jadi soleh. Naon sababna? Sok panggih wae jeung Rasul. Jadi lamun ieu kan, lamun aya bibit iman mah di mana panggih jeung soleh teh nancap terus. Itu kajenting hebat Abu Jahal, Raja Ongko, Kasep Ongko, paman Rasul, dayangan Ibu Khadijah teh. Kalau milih Muhammad nu fakir teu bogana naon, teu indung teu bapa. Oh, sabaraha nur Allah nyambung jeung nur Allah. Mata nu soleh keur nu soleh. Lamun urang yang buka pengajikan soleh rumusna urang sing soleh. Engke bakal mangi awewe anu soleh. Ari urang yang buka pengajikan soleh tapi urang teu soleh-soleh. Nah kumaha atuh Kak? Mun baud mah teu nyekruk. Lamun baud 12 diasupkeun kana baud 10 logor. Jadi udah deui ngagoler. Tapi baud 12 asup kana mur 12 mah pageuhan bener. Mata kalau naik nyekruk rumah tangga mah bisa. Itu ulah anu soleh jeung nu soleh kan nu jeung nu soleh rada kuat bisa.
Bumurung ngaleno nu burung jeung rada kuat bos. Naon sababna rumah tangga teh dikategorikeun ring tinju. Tapi dah masing-masing ada dikategorikeun kupat kuburan. Tara sini kopatahan, tara sini perhatikan, buka kunci masing-masing jika balik bayar rumah wae kumaha masing-masing. Kita rada kuat. Tapi lamun anu soleh hiji teu soleh hiji, bau dia teh 10 asup kana bau 12. Sudah teu masuk. Tak gitu kan. Tak dirah disusul, ya kan mising babaturan kitu. Tak cek ulama sia arek nempo jelema bener jeung teu tampo we sobatna. Babaturan deukeutna saya si anu aja mah telenges masalah telenges. Aduh. Dan nu saleh mah jeung nu saleh. Nah gitu. Ieu teh can saleh tapi geus ngahiji jeung nu saleh disoleheun. Ya kan? Lalaki teh saleh kawin ka awen saleh jadi getol ngaji. Sok dipepatahan ku Allah. Era atuh jitu ngaji batur. Kalau era mah abdi heuh sing ngarakeun kewajiban. Ini dia mah saleh bener. Sabab istina somal laki kuat. Nah gitu kan. Yes. Jadi diperingati Maulid Nabi teh supaya naon? Ya tujuanna paling saeutik opat. Kahiji supaya langkung kenal ka Rasulullah bisi salah dina syahadat nekatkeun Muhammad. Eta wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kade ulah payah ngaran Muhammad. Muhammad bin Abdullah ibuna Amin. Turunan Adnan, lahirna di Makkah. Kita apalah kanggo eta Muhammad Rasul. Di mana akan papanggih jeung ngaran Muhammad majang jilid tekadkeun Nabi. Kang salami Muhammad boh Nabi gitu. Tanyakeun lahir di mana? Di Cianjur. Muhammad malin di Cianjur lahiran jadi Rasul. Tuh kan jadi wawu bener. Ayo percaya lamun ngaku Nabi Muhammad ulang Cianjur. Dan Muhammad anu lahir di mana? Anu paling mau bisa ditiru mah hakikat Muhammad teh ya kan eta bibit sakabeh makhluk. Nah eta kabeh ge makhluk Allah dijieun tina nur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya setak wau ka Muhammad. Mulah kejadian wau jeung si Jetli, wau tokoh perang. Ada perang, ari ka Muhammad wau. Waduh, eta teh anak ajengan pemuda RT. Teu wau jeung Muhammad. Ya kan budak-budak teh wawukeun jeung Muhammad. Si salah nekadkeun Muhammad. Wawukeun ka Allah, wawukeun ka Muhammad. Pan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Nu teu warawuh ka Muhammad teu wawuh ka Allah, salah syahadatna ngomong ngungkul na lisan. Pas tadi labbaika Allahumma labbaik. Oh, tawiyah teh caritana keur nyumponan perintah Allah, keur nyumponan pangundang Allah. Tapi nu bukti mah pangundang hawa nafsu. Kade akal. Ka sawah nyumponan pangundang Allah. Labbaika. Cing eta. Keur salat nyumponan pangundang Allah. Pasti kan. Carana seperti nu dieu. Nah, kahiji, kadua ngagungkeun Kangjeng Rasul. Keagungan Rasulullah SAW kan mau bisa dibandingkan ku sawae moal boro-boro ku manusia biasa Rasul kabeh para nabi kabeh kumpulkeun derajatna bandingkeun jeung Kanjeng Rasul gorgon minal bahri aw rosban minad diyab sagarana Muhammad sasiuk tina sagara para rasul jeung para nabi kabeh. So kebayangkan teh kemuliaan Rasulullah. Sasiu kata para rasul, mau atuh urang dan goblok mah eta rankingan Muhammad ka 25. Kira-kira teh balas teu wawuh ka Muhammad itu teh kan. Astagfirullah. Pogo
Ka Muhammad ma Allah ge muji innaka la'ala khuluqin azim. Ya sanyana anjeun Muhammad yakin ngabogaan budi pekerti nu agung ceuk Allah. Allah ge nyebut agung kira urang umat teu ngagungkeun. Mata lamun sumping ka dieu bari ngagungkeun engke meunang berkah ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata disaurkeun ku Imam Jalaluddin Sayuti tadi. Anu kitab dan disebutkeun ku majikan sawareh. Cek Imam Jalaluddin Sayuti ma min masjidin aw baitin aw makanin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa dhaharatil barakah fihi wa hafatil malaikatu fihi wa hadara ruhun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fihi. Cek Imam Jalaluddin Sayuti tepati-pati dilaksanakan peringatan Maulid Nabi di masjid, di madrasah, di mana wae tempat di bumi kecuali dohir barokah. Nah, kaberkahanana ku Imam Fakhruddin Ar-Raziyu dawuhan Imam Jalaluddin Sayuti dijelaskan. Iya biar dia kan di bahasa Arab kan gak akan ngerti lah. Mungkin langsung aja karena ulah petik teh. Lamun ayat tuange tuluy urang nuang dosa urang dihampura ku Allah. Amin. Wah da cenah beunarna teu nepi da imah pangtukangna. Teu nepi. Kapan ari makanan manusia mah aya dua. Hiji makanan jasmani, leueuteun roti eta. Kadua ya makanan rohani. Naon zikrullah eling ka maka akan pikiranna jeung hatena ku abdi tadi ditarik supaya areling ka eling teh itu eling kira teh eling abdi ngaji di hiji tempat eta aya nyarekan hanya eling cing teh areling teh ieu teh peringatan Maulid Nabi teh goblok ajengan ka aing nya eling betak hadir ge eling ajengan aing teh itu bisi dah teh eling lamun datang nasare eling teh gitu maka eling teh makanan roha keun bae teu nuang leueuteun jasmani mah tapi nuang leueuteun roha rohani naon zikrullah eling ka Allah gitu sugan sanggeus eling ka Allah dina peringatan Maulid Nabi urang balik dihampura dosa ku Allah itu maka kurang kadua ka Allah. Ya, nu penting, anu paling penting 5 hiji iman soheh, kadua ilmu nafe, katilu amal soleh, kaopat rizki nu barokah, kalima turunan anu saleh. Sok kurang bareng ngaduaan, ulang amin anuku sok bari sare, tuturkeun abdi make doa karerepet nu sok diaoskeun ku Kangjeng Rasul. Mun Kangjeng Rasul aya karepet sok eta doa dijelaskan dalam kitab Bukhari Muslim. Ulah mikiran akan naon dituturkeun lisan abdi. Si akan teu ngarti ge abdi mangarti. Penting tepi kana tujuan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma birahmatika ya qiyasal mustaqifina agisni bi imanin sahihin wa ilmin nafi'in wa amalin sholihin wa malin mahmudatin wa nasabi qurrati ainin. Kang Haji menuju tidak mudah-mudahan disehatkan oleh Allah. Panjang yuswa mari sehat. Urang oge sami deui nu fakir sing jadi beunghar. Amin. Beunghar ku nu 5 tadi. Ulangan ibu ulah mikiran beunghar teh duit teh sih ibu. Keun bae duit teu boga tapi iman kuat. Amin. Tapi boga turunan nu saleh. Amin. Ujung-ujungna mah harta ge barokah. Amin. Nah, itu akan lemah iman sing jadi kuat, nu bodoh sing jadi pinter.
anu ngedul ibadah sing jadidaekan nu sebut doraka sing ngenorang. Nah eta doa anu tadi termasuk Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, eta nu kadua, nu katilu menggugah kesadaran umat dalam rangka mengikuti ajaran Kanjeng Rasul nu sare hudangkeun nu geus hudang sina amal soleh, nu geus amal soleh hatena bangun sing ari ikhlas. Amin. Maka eta tujuan peringatan Maulid. Doa opatna menebarkan kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Moga-moga orang beki sepuh ditambah umur ditambah mahabbah ka Kanjeng Rasul. Naon intina mahabbah ka Rasul lain nyebutan Muhammad. Ngan lamun anu resep sok loba nyebutna memang lagi kan. Naon hakikat cinta ka Rasul? Nuturkeun ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ulah ingat kangaran Muhammad, tapi kudu ingat karena ajaran Muhammad. Mahabbah ka guru ge lain resep kana salira guru, tapi resep kana ilmu nu aya di guru sehingga diamalkeun ku urang. Mata hirup kudu boga ilmu ieu kan. Nura ruksak hirup dunia akhirat teh gara-gara hirup teu boga ilmu. Rek nepi kana ilmu teh aka ngaliwatan tilu. Hiji boga guru mursyid, kadua ngaji ka guru mursyid, katilu hatena nepi boga ka boga ilmu. Ari geus tina ilmu rek jadi waliullah nu hebat teh kudu salapan liwat salapan kasulitan, salapan tahap. Kahiji naon boga ilmu teh cantum rasakan kakara kahiji lengkah kahiji 8 kali deui ngalengkah. Eta teh kakara boga ilmu kan. Atuh urang lamun can pangijing guru-guru acan mah jauh kene atina. Tah kitu. Tah bisa jam abdi istirahat halus kan. Tah hiji ilmu. Liwatna tina ilmu teh salapan. Jadi wali kutub. Wali kutub teh umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anu berada di atas piramida. Eta wali kutub. Ngan kutub teh lolobana jigana ku sahabat di zaman sahabat. Ayeuna ge aya keneh kutub akan. Dalam Allah kutub baruksak dunia lagi itu kan. Waliullah anu sejen mah eta mah anak buah kutub atuh. Ari kutub mah hiji zaman hiji kutubna. Mun maot eta aya deui kutub gantina. Moal leungit zaman tina kutub sabab lamun hek geus eueuh kutub salasar kabeh jero. Quran karingaran eueuh nu maca. Leungit malah mah aksara Quran ge nu teu katalar mah teu bisa maca. Mungkin mah dipupus ku Allah tina hatena eueuh nu katalar. Jadi dunia sadunya cupring kabeh eueuh nu ngucapkeun tinggal kiamat gitu. Tak gitu kan. Kahiji al ilmu thoriqul amal. Tadi ditulis ilmu jalan nepikeun kana pastikeun hirup kudu boga mata ulah eureun belajar ka ulama. 2. Wal amalu thoriqul ilmi laduni. Amal kana ilmu teh nu jadi sabab datangna ilmu laduni. Ilmu laduni teh hate diurukan ku Allah teu aya guru. Guru mah jalan hungkul, datang laduni mah teh aya nu ngaji ka guru teu ngarti-ngarti. Da ku Allah teu dibere diurukna. Soka nu ngaji ka guru can boga harti, ceuk ieu kieu. Tergantung Allah maparin laduni teh. Wal ilmu laduni thariqul ma'rifah. Kasabaraha kan?
tuh precol catat besar sekapun cekieu kadua cekieu katilu nu bener mah al ilmu tarikul amal hiji dua wal amalu tarikul ilmi laduni nu katilu wal ilmu laduni tarikul ma'rifah nu kaopat wal ma'rifatu tarikul mukasafah tah sebab keseberapa opat kalimana naon wal mukasafatu tarikul fan eta kali kagenepna wal fana'u ba'dal fana'i maqamul majdubin wal fana'u ba'dal fana'i maqamul majdubin keun diterangkeun ada mau artis diterangkeun ngan aya apal we akang aya maqam majdub kasabaraha eta kagenep ari katujuhna wal baqa'u ba'dal fana'i maka maqamul muqarrabin kasabaraha ketujuh kedelapan ayeuna kasabaraha di sok itu sih bener tuh recol karena bieu komo geus balik gitu aja jika nanti ada tempat santri tadi itu nah gitu kan wal baqa'u ba'da fana'i maqamul muqarrabin balik kali kesalahan maka al ilmu tarikul amal sok itu maka wal amalu tarikul ilmu laduni wal ilmu laduni tarikul ma'rifah wal ma'rifah tarikul mukasafah wal mukasafah tarikul fana kagenap la tahsulul musyahadah illa ba'dal fana katujuh wal fara'u ba'dal fana'i maqamul majdubin kadelapan wal baqa'u ba'dal fana'i maqamul muqarrabin kasalapan wal kutubu minal muqarrabin wali kutub teh calon-calon teh muqarrab mun jadi muqarrabin jadi calon kutub nah gitu kan ari kutub teh naon siddiqiyatul kubra pokona nu gampang nu geus bisa ngahasilkeun sakabeh derajat waliullah kabagi tujuh kahiji wali ahyar besok jarani wali ahyar para ulama nusalobar nu jarani guru mursyid wali ahyar pilihan di antara umat Rasul sok jarani guru wali ahyar karena milaraan santri malah roba di pilaraan santri tapi sobat ya dua wali apro nyongcolan ieu mah beda amalna teu kaudag kusarere wali apro wali kahiji wali akhyar dua wali apro katilu wali abdal wali abdal bisa mencala putra mencala putri pindah tempat sehingga awan-awan abdal seperti kerjaman Abdal Abu Yahya Zakir Ansori jadi raja di negeri Rum 17 tahun pindah ke Mekah jadi mufti 7 tahun maka ngalalana ke Indonesia nikah ke putra Raja Mataram jadi Sultan Agung Mataram di Demak jadi Kiai Agung disebutnya tidak Abu Yahya Zakaria padahal eta kan tapi kan di Pulau Jawa Hungkul makomna aya 7 Pangeran Jakarta, Mbah Jayakarta, Ama Jakaria. Eta kian yang sebenarnya maka mencala putra, mencala putri. Nikah kak jin, Islam keun jin di Laut Kidul. Siti Rokidul teh bojona Abu Yahya Zakaria. Atau jin jahat, lain jin jahat eta mah jurig-jarian yang disebut raja. Nu bener mah Siti Rokidul mah raja jin Islam. Nu jeung Ahmad Zakaria Islam-keun jin di dasar Laut Kidul 15 tahun. Namun lain wali jengker di Laut Kidul. Sok tingali ku akan dina itu. Tempat halwat Abu Yahya Zakir Ansori
sahanapeun laut aya walungan, di walungan aya guha, di dinya holwat teh kan. Pangijing jalma mah sakti mandraguna, norobos bumi. Gitu. Norobos bumi teh lain tilem cek tadi dia. Nyaho kana hate batur norobos bumi. Mata cara ngomong janji ke pamajikan, naon sababna? Nu karasa ku pamajikan geus bisa dirasakeun ku maneh. Uga urang ya boga hate bisa ngarasakeun nu karasa ku hate batur teh eta norobos bumi weruh sadurug binara. Jalma anu sakti mandraguna mata Muhammadun jaruhu wallahi lam yudawi. Cek Imam Busiri ya kan demi Allah tatangga Muhammad moal aya nu raheut hatena ku akhlak Muhammad saking mulyana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi kan mun nepo batur sangsara teh bisa ngarasakeun teh tah lamun geus karasa nu karasa ku batur eta jalma norobos bumi jagoan eta sakti gitu tak batur teh aman aku aman bagimu. Ieu mah boro-boro batur gitu hage nyeri balas boga hate teu boga rarasaan. Ieu kan sederhana mah wong urusan dulu minara teh hate nu boga boga rara pinter ngara lain ngarasa eta nu hebat disebut jalma boga hate nu pinter ngara sajeng boga rara lamun ngurus jalma bari make rasa karunya bakal bener terus itu paham teu kan cisong mata urang lamun hegul ka hiji jalma kami tohat mamajikan ka budak ingat cing boga perasaan budak dipikang ewa ku urang lamun jadi budak ku bapak dipikang ewa kumaha karasaan tantu aing teh nyeri jeung nalang sak budak aing ge masalah maka moal keuheul ka budak beres eta wong urusan dulu binara jalma pinter hate salamet batur ti manehna bener numpak mobil boga rara saat eta nu leumpang diajakan ayo hilu naon sabna aing ge karasa capek lamun leumpang ayeuna rek sarua jeung urang ajakan mata kenapa ieu mah datang budak teh teu ngarti-ngarti rek naon jang ka dieu bade anu puguh disalengor ke padahal betul duit teu kudu nanya katingali kiceuk rajang banget teh mangga we Assalamualaikum tah duit cing balik deui geura sok yang geus 20 penting cicing di mah urang budak da belaga bego urang tengah penting cicing budak mata kakak dia diajar nganyahokeun diri nu makrifat ka Allah mah tahu diri mata kakak ya sing daek ngaca sakapung mah ngaca teh akan mari ka pasar ngaca aing bisi kurang gaya ngaca akan lamun akang keur teu boga duit tuluy ngaca tinggal di ranai akang keur teu boga duit kumaha kalau pangis jeung jalma beungeut da kitu masalah keur teu boga duit karunya mun metoha bere tatangga be daek nulung eta hate nu boga rarasaan sok tutulung ka geus kitu. Kapaham teh oh eta kan. Geus ngaos mangis kapaham bisa lieur deui akan. Moga-moga berkah tina mudah urang dipokarin sateuana anu tadi. Amin. Sakitu ya kan. Hadanallahu ya kum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.